misalkan orang geus ngawalan ngabobodo kali. Terus kebohongan itu kan ditutupi dengan kebohongan-kebohongan yang lain sampai kita mati oleh kebohongan diri kita sendiri. Ai sangat bener aya. Anjing ijo. Aing geus naser tadi semek deui bae. Eta didorongna ku hawa nafsu. Aing mah. Aing ge. Tadi kuningan teh can kabentuk siga kitu tah can. Karena memang PH-PH-na masih di kita kan belum ada gitu. Apakah kita harus ngeleketek pemerintahan Kabupaten Kuningan biar bisa bikin film? Kasma program podcast kita Kasma program podcast kita semua bersama saya Aira Fandida Ari Sujana. Oke. Minggu kemarin kita ngobrol kesana kemari dan katanya nggak tahu deh. Kita ngobrolin apa kemarin nggak tahu, yang jelas kita banyak. Yang penting mah pokoknya ngobrol gitulah ya. Ngobrol. Namanya juga program podcast kita semua. Jadi podcast itu kudu bisa nyampe ke sahabat gitu. Nyanyat. Anak muda, kaula muda, kaula tua sampai yang kecil-kecil semua harus dengerin Prokasma. Tah, lanjutkeun deui kamari cenah loba pertanyaan. Iya, Om. Kumaha? Memang beberapa pertanyaan campur banyak bahasa. Orang kan memposisikan sebagai orang yang belum menikah, masih lajang, dan Om Roy sudah menikah. Nah, kita kisah agak kisah cinta gitu lah. Om Roy, ya, bagaimana alangkah baiknya gitu ya ketika saya mau mencari seorang sosok kabogoh, sebaiknya harus yang seperti apa gitu ya, di samping semok gitunya, atau misalkan montok mah eta mah meureun urang ge hayang, tapi kan cek jamak kolot urang mah cenah anu geulis mah cenah bisa dipoles jeung deui bisa leungit sabaraha taun ge. Tapi amun misalkan erek neangan kabogoh mah anu pipa majikaneun. Maksudna kumaha ta Om euy? Ieu aing mah. Jadi anjing. Coba kuat mah gaya anjing enggak. Bener neangan mah kudu pipa majikaneun. Ari pipa majikaneun teh hartina eta pasangan hirup urang teh kahiji kudu daek di bawah sangsara. Dah hirup teh moal langsung ujug-ujug jeleg. Kecuali memang anak sultan meureunnya siga Sirapatar, si Cipung meureun tah. Memang kolotna geus aya gitu kan. Geus teu kan ari urang mah urang mah ngarumasakeun urang kampung gitu kan. Boga sawah ge 10 hektar gitu. Biung teuing boga sawah. Gitu. Kahiji bisa narima urang. Biasana boh lalaki boh awewe anu ditempo teh kalebihanana. Boh lalaki boh awewe. Boh lalaki boh awewe anu ditempo teh pasana teh kelebihannya. Tidak mau melihat kekurangannya. Contoh ieu nya. Aya awewe teh geulis. Ti luhur sausap rambut nepi ka handap sausap rambut oge. Tah eta teh dari kacamata lelaki ningali teh. Tah. Geus geulis pokona mah. Geulis kawanti-wanti. Ngan manehna embung ngelesotkeun tiba-tiba kabel jatuh sendiri. Anjing ngomongkeun awewe langsung kabel. Iya ngomongkeun awewe. Terus tengenaheun sigana teh awewena teh. Nah, pot maneh iceu patuh gulung kitu teh. Nah. Si awewe teh teu daekeun eta lamun sapatuna teh dibuka atau dieukeun. Kunaon neng? Di sendal wae selesotkeun sendalna. Sing horeng sedina sukuna teh aya pitakan. Tah eta teh kekurangan teh kan. Nah, tapi embung ditembongkeun ka pasanganana. Embung katingali gitu. Embung katingali eta teh geus salah maksud saya mah. Jadi sing sahabat boh lalaki boh awewe lamun urang boga kakurangan justru tunjukkeun ka pasangan urang. Tah teangan mah awewe anu daek nunjukkeun kakuranganana.
ulah kaleuwihanana. Kitu oge urang lalaki kudu daek ngaluarkeun kakurangan urang ulah kalebihanana bae. Pan ai anu lalaki mah cenanya kadang-kadang hutang anjuk, hutang injem, teu boga motor nginjem motor ka baturan, nginjem motor gede supaya naon awewe nuturkeun. Tah eta teh pembodohan. Salah katanya. Salah nya urang jadi kawas kieu. Ngabobodohnya. Jadi dokter cinta. Jadi dokter cinta. Tapi bener, lamun misalkan orang geus ngawalan ngabobodoh sekali. Terus kebohongan itu kan ditutupi dengan kebohongan-kebohongan yang lain sampai kita mati oleh kebohongan diri kita sendiri. Anjing. Sanes kitu. Betul Pak Ustad. Alah, iya jadi ustad kieu sesendiri deui. Lah bener di. Jadi neangan awewe mah lamun tipe-tipe mun tadi ditanyakeun tipe awewe siga kumaha nu bisa diajak jadi pamajikanan. Nu daek narima kaleuwihan jeung kakurangan urang. Jeung manehna ge daek terbuka karena kakurangan manehna geus jelas ari kaleuwihanna pasti bakal ditonjolkeun gitu nya. Tah eta nu salah saijina eta nu jadikeun kuncina. Jeung urang ge entong sampai menutupi kekurangan urang ya. Itu tong sampai. Nah itu tadi lah urang enak geus ngawalan kudu kebohongan. Kadituna kebohongannya akan ditutupi dengan kebohongan-kebohongan yang lain. Gitu. Tapi Om ya untuk saya gitu ya menikah itu harusnya cepat atau misalkan nanti dulu atau misalkan sok lakukan aja yang kamu senangi dulu Ri atau gimana Cik? Sebetulnya tergantung orangnya Ri, tergantung orangnya mau ngapain. Dia kan setiap orang punya tujuan hidup. Punya tujuan hidup, ada yang pengen memang benar-benar pengen cepet-cepet nikah karena memang sudah mungkin mapan. Ada orang yang belum mapan tapi cuma mengandalkan ketampanannya sehingga dia hanya jual pesona saja, mempermainkan perempuan. Ada yang seperti itu kan. Ada juga orang yang memang benar-benar selain mungkin dia tidak tampan, tapi mungkin dia sudah mapan. Gitu. Yang siap untuk menikah. Tinggal urangna yang namanya pernikahan itu kan tidak berdasarkan nafsu. Gitu. Pernikahan itu didasari dengan kasih sayang gitu. Karena kieu aya urutanana sebenarnya mah urang-urang ini. Jadi kieu lamun urang langsung ngomong ayeuna kenal jeung awewe, isukan ngomong bogoh eta bullshit ngabohong. Naon sababna dina ilmu psikologi anjing seseorang itu mengawali sebuah hubungan dari rasa suka. Mengawali sebuah hubungan dari rasa suka. Resep. Dari resep. Awal. Oke, paham. Gini ngelis itu Nah, rasa resep eta aya nu diteruskeun, aya nu henteu. Aya nu diteruskeun kana langkah selanjutnya aya nu cuma sekedar resep bae gitu. Gitu kan. Misalkan tong ka awewe heula lah. Itu berarti termasuk filter ya. Sepatu ente sepatu poli nu pang mahalan naon lah gitu nya. Resep itu sepatu yang dipake sigana teh. Tapi urang teu mampu. Nice. Oh, paham. Itu resep heula nya. Tapi lamun urang ngarasa teu mampu tapi urang keukeuh hayang, tah eta sudah masuk ke cinta. Karena sudah ada upaya untuk berkorban dan untuk mendapatkannya. Gitu. Itu didasari dengan rasa cinta, suka, cinta, keinginan untuk memiliki. Gitu. Aing tuh sanggup. Tapi aing bisa gitu kan. Ngumpulkeun duit, pengorbanan. Nu tadina kudu udud sapoe 2 bungkus jadi ayeuna sabatang sapoe. Pengorbanan, ngaranna pengorbanan. Sampai akhirnya misalkan kabeuli tah sapatu. Ya, dipika milik ke urang eta rasa cinta geus berubah menjadi rasa memiliki. Kalau sudah muncul rasa memiliki, muncullah kasih sayang. Ciriningna naon muncul kasih sayang teh? Sieun kalengitan, sieun rusak, sieun dipaok batur. Kasih sayang jeung nyaah teh. Sarua ari kasih sayang teh bahasa Indonesia, ari nyaah teh bahasa Sunda. Tah lamun geus muncul eta berarti mana geus nyaah. Geus punya rasa memiliki dan tidak mau kehilangan. Gitu. Kalau kasih sayang sudah muncul, tahapan berikutnya namanya keresmaan. Keresmaan tah?
Oh, kemesraan. Wes, ai sanggeut teh bener aya. Bos. Cing ijo. Aing geus noser tadi semek deui bae. Aduh, ijo bakal lucu geuning. Di kamari noseran terus. Cemes-cemes. Aing ampun. Nah, muncul kemesraan. Nah, kemesraan teh saling menerima kelebihan dan kekurangan. Gitu. Eta puncakna di kemesraan. Tah lamun urang ayeuna kakara apal awewe atau awewe kakara apal lalaki sapoe terus langsung aku tuh sayang sama kamu. Bullshit. Oh, itu. Karena baru juga sekedar satu kali natap, itu mah bukan sayang, bukan bogoh, tapi resep. Gitu. Tapi kekurangan orang ayeuna memang kadang mah om sok pabeulit jeung hawa nafsu euy. Nya, eta nu tadi contohna nu tadi kakara resep tapi hayang memiliki gitu. Eta didorongna ku hawa nafsu. Gitu. Aing mah. Aing ge. Sok keder Tapi aya lain om atuh babaturan dah ieu. Nah, sing saha bae anu tacan goduh ka Bogoh, ya aya Ari Sujana jomblo nembe ditinggalkeun pepegatan. Tapi teu can pernah bobogohan sih teu, tapi urang resep pasti eta, tapi si eta teh geus kawin ujug teh kitu. Encan memproklamirkan diri encan memiliki, tapi intro mah untos itu. Tapi ujug kawin ya. HTS sebenarnya. HTS. Naon tah? Hubungan tanpa status. Palan wae. Aduh, yang nepi ka batuk ya. Sabar menit ya. Hah. Lah sulah ngomongkeun menit tuh sakar gitu. Jadi eta lain bisa diterapkan dina hubungan non-beri. Dina organisasinya kitu sarua. Dina hubungan sesobatan bisa gitu kan. Tapi mungkin nya resep, mencintai, memiliki kemesraan itu tidak hanya dalam sekedar bobogohan wae gitu. Atau mencintai resep ka lalaki ya henteu atuh maksudna rasa memiliki, takut kehilangan, bukan dalam arti kata mencintai sesama lawan jenis, tidak. Kan kita cinta alam dan kasih sayang sesama manusia. Gitu. Naon eta? Cinta alam dan kasih sayang sesama manusia. Undang-undang lain, dasar dharma. Oh, dasar dharma pramuka. Satu, ketuhanan yang lain. Manusia. Lain itu Pancasila. Oh, deh. Pokoknya. Dasar dharma pramuka. Karena dasar dharma deui itu. Kaheula urang dasar dharma pramuka. Takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Cinta alam dan kasih sayang terhadap sesama manusia. Oh, eta teh amun misalkan api unggunnya. Nya, heeh. Der. Api unggun. Api teh. Cenah cinta kana api unggun. Sinarnya. Benerang ya Allah. Wah, ai camping ya Allah mau obor ampun teh hidung latak eta papanasan we 3 peuting. Nepi ka ayeuna urang eta bari toma dan giri tiap bulan Agustus nepi ka bulan Oktober teh urang mah hirup berti lapang ka lapang. Nah sih resepsi itu. Heeh. Nepi ka hidung ngawas kieu teh. Oh iya teh. Eta ku mamahnya dicarekan. Beda. Atuh teh SMP cenah. Mana teh izin sore-sore teh. Mah izin keluar berenang latihan pramuka mah. Oh, SMA kitu di sarua cenah tiap Jumat teh mah latihan izin bari ka mana ka sakola. Berenang latihan pramuka. Geus SMA kitu keneh bae latihan pramuka. Berarti aktif terus geus kuliah gitu nepi ka jadi guru. Nepi ka dicarekan urang. Nah, maneh ti leutik cenah latihan bab pramuka ira habisana cenah. Latihan bae cenah. Harus gitu. Berarti anak pramuka pisan om. Insya Allah anak pramuka pisan. Saya mah disebut lagi Badan Powol Ciawi. Badan Powol Ciawi. Acik bener. Naon eta arek mireng. Ari Bapak Pramuka sedunia kan Badan Powol. Karena Badan Powol. Anu sok ayana nah buku leutik eta. Anu make ieu topi ieu. Oh, jama eta. Urang disebutnya sarua jeung Badan Powol cenah. Tapi dulur henteu. Eta teh baru mah sok lain sok main ngayangan ya urang. Kadang-kadang sok main pinci aduan jeung Badan Powol teh. Tapi geuning kieu babaturan.
Soalnya eta Baon Polo lain orang Indonesia ya. Lain orang Inggris. Ngan sempat ulin jeung saya gitu layangan jeung main pinci gitu. Eta bener Om. Kayak lo nu percaya. Percaya. Berarti anak pramuka pisan ya? Anak pramuka. Paskibra. Paskibra sempet bereto Paskibra teh da aya nama kan ku ketinggiannya 170 ka luhur gitu nya. 170. Tapi kan 135 masih kieu. Tuh atuh masih kena leutik sadeu kieu. Bareto orang 150 pas gitu nya. Teu asup ka mana-mana pasukan 17 teu asup, pasukan 8 teu asup, akhirnya asup ka pasukan 45. Cuma pernek kabeh teh dina pasukan 45. Tapi berarti ieu luknan teh kieu baheula. Tuh bareto mah leutik siga sagede naon biting lah. Anjir. Gitu. Berarti gara-gara senang meureun. Lah gara-garana geus kawin. Oh. Susuna cocok. Teh ngomong eta urang kapeulaan. Ai daripada tadi ditosaran teu di semes-semes. Mending nyemes sorangan. Sudah cocok bener ya Allah. Urang susu saha urang ya. Cocok ya. Ampun teh. Om. Ya kan urang ayeuna kita ngobrol agak serius ya tentang dunia perfilman nih. Paling dia karena dia film ya. Dunia film ya. Soalnya kan orang hayangnya pernah ngobrol jeung Om Roy tentang sedikit tentang dunia film di Kuningan bahwa pengen buat apa ekosistem yang memang serapih mungkin agar dunia perfilman di Kuningan itu bisa menjadi mata pencaharian gitu ya. Either untuk kru, untuk aktor, untuk ya semuanya gitulah. Nah, itu gimana membuat ekosistem biar bisa menghidupi gitu ya. Kalau untuk jadi mata pencaharian kayaknya masih berat di Kuningan, berat kayaknya jauh kene lah. Jauh kene karena kru film talent ngajadikeun film sebagai mata pencaharian masih kene jauh. Karena apa? Ke ekosistemna can kabentuk. Emang ekosistem kos kumaha anu bisa membuat kru film bisa sejahtera atau misalkan bisa jadi mata pencaharian? Dalam 1 bulan minimal ada 5 produksi dari orang-orang yang dari PH-PH yang berbeda. 5 produksi atau 6 produksi. PH itu apa? Coba jelasin dulu. Production house. Oke. Jadi PH nu bikin film. Nu di Batur mah di luar, misalkan di Jakarta, di Bandung, di mana di Jogja, itu kan sudah karena memang ada apa namanya? Ada wadah gitu kan, ada wadah seperti misalkan ada kampus yang mewajibkan mahasiswa-mahasiswanya bikin film. Jadi dalam 1 bulan itu pasti akan ada aja produksi film. Nah, itu mungkin bisa jadi bukan mata pencaharian, tapi mungkin sampingan. Jadi di sana itu main film itu ya dibayar gitu. Meskipun memang bayarannya tidak sesuai dengan UMR atau tidak sesuai dengan bayarannya yang di TV nasional kayak gitu. Minimal ku sapoe 300.000 ge geus bungah pisan. Gitu. Tah di Kuningan teh can kabentuk siga kitu tah can. Karena memang PH-PH-na masih belum banyak gitu kan, belum banyak. Terus masih belum percaya, apakah masih belum percaya? Bukan belum percaya. Banyak talent di Kuningan, banyak talent yang berpotensi itu banyak. Cuma ya itu tadi produktivitasnya belum meningkat produktivitasnya. Dalam 1 bulan jarang di 1 film juga enggak kan, kita juga kan bikin film enggak tiap bulan. Itu karena kita tidak ada wadahnya, tidak ada yang mensupportnya. Kalau di sana kan ada apa namanya bantuan-bantuan dari dana pemerintah masuk. Di kita kan belum ada gitu. Apakah kita harus ngeleketek pemerintahan Kabupaten Kuningan biar bisa bikin film, Om? Oh udah, Kuningan udah bikin film dari dulu. Waktu tahun 2000 barengan sama kita tahun 2009-2010. Kita bikin 3 produksi kan, Cinta di Akhir Serentaun, Kalau Sandi Berkata, sama Sang Perawan Tunawisma. Nah, pemerintah Kabupaten Kuningan saat itu juga bikin. Mendanai juga? Wallahu alam, saya tidak tahu ya. Karena saya tidak terlibat di situ dan tidak ikut langsung, hanya mendengar saja. Tapi dia bikin film tentang Arya Kemuning. Ya, tentang Arya Kemuning. Dan nggak tahu tuh distribusinya kemana, yang jelas
waktu itu sempat ditampilkan di sekolah-sekolah, tapi karena memang ada gejolak akhirnya ditarik lagi. Gitu. Yang geramnya siapa tuh? Orang Kuningan? Kang, aduh siapa lagi saya lupa nama sutradaranya. Aduh saya lupa kemarin sempat ngobrol. Pokoknya orang Kuningan. Kayaknya bukan orang Kuningan kayaknya bukan orang Kuningan. Jadi mungkin dari situ Pemkab juga mungkin agak sedikit traumatik juga ya. Udah bikin film gede-gede ternyata nggak distribusinya nggak kemana-mana. Nah mungkin kita harus mengawali dari nol lagi gitu, dari nol lagi. Membuat sebuah kepercayaan supaya kalau memang ya kita tidak apa ya tidak mengharapkan didanai oleh pemerintah sebetulnya. Film-film ya di TPG itu tidak didanai ke pemerintah, ke swasta. Itu kan ke PH-PH-na kan. Nah itu yang harus dibentuk. Jadi kita tidak terlalu tergantung ke pemerintah, bro. Kita harus bisa ngebentuk manajemen sendiri, ya manajemen sendiri punya bisa apa marketing sendiri, kemudian bisa memproduksi sendiri gitu. Aris saya sebagai apalah gitunya saya namanya, itu mengharapkan ke pemerintah mah jauh ting ke mana lah, gitu. Kadang-kadang sok capek di jalan, di meja iya kudu pindah ka dieu, ti dieu kudu pindah ka dieu, ti dieu kudu pindah ka dieu. Tah gitu akhirnya banyak manten energi di jalan gitu. Ngeprint di surat perizinan lah. Hei untuk Assalamualaikum. Pinggir jurang, stop. Oke Om. Apalagi nih Om? Udah deh kayaknya untuk hari ini pertemuan kita sampai di sini aja dulu. Oke. Kita nanti obrolannya mudah-mudahan gak nyampe pinggir jurang lagi. Itu sanggar apa? Oh ya jangan lupa yang mau bantu kami bikin sanggar, tempat ngumpul-ngumpul, kita berkarya, bikin studio, bikin tempat latihan acting dan lain-lain. Bisa bantu melalui saweria.com/rfa, ada linknya di deskripsi. Kemudian juga bisa bantu dengan memberikan big thanks di sini di bawah ini di sini nih. Ada gambar lope di sini lope. Oh iya itu ada. Lope. Gitu. Kalau misalkan mau ngirim semen, pasir juga bisa langsung aja datang ke studio. Ya. Dan kalau mau saran kritik, mau memberikan masukan-masukan buat kita. Ini kan format baru nih berdua nih. Ya mudah-mudahan bisa dapat respon yang baik dengan format baru dan format baru yang tanpa format sebetulnya. Karena kita ngobrol ngacamplung gitu tadi. Ngacamplung memang. Fix ya, terus sakit bela. Dadah. Sampai ketemu lagi minggu depan. Dadah. Prokasma program podcast kita semua.